ومفعلون صحيح كالمفعال وألف الإفعال واستفعال أزل ذا الإعلال وتلزم إود وحذفها بالنقل ربما أراد ومفعلون utawi isim kang anut ing wazan mif'alun iku suhiha den sohehaken ya mif'alun kal mif'ali kang tetep kaya isim kang anut ing wazan mif'alun wa alif al if'ali lan ing alife masdar kang anut ing wazan if'alun wastif'ali lan wazan istif'alun azil ngilangaken siro lidal i'lali karena ikilah i'lal nyatane naklul harokah wa ta lan ing ta ilzam netepaken siro iwadon hale dari gaganti alif wa hadfu halan utawi ngabuang eta bin nakli kalawan hukum simai iku rubama arodo terkadang teka ya hadfuha wa mif'alun ari isim anu anut kana wazan mif'alun isim alatnya mif'alun eta suhiha kedah disohehkeun wazan mif'alun teh kal mif'ali seperti wazan mif'alun seperti isim wazan mif'alun jadi isim anu-anut kana wazan mif'alun eta kedah disohehkeun sanajan zahirna ngajurung kana i'lal naon pangna kedah disohehkeun lantaran dipilukeun disamikeun kana wazan mif'alun anu nganggo alif. Sedengken ari wazan mif'alun eta teu nyarupaan kana fi'il mudore la fi ziyadati wala fil wazni boh dina panambahna boh dina wazana teu nyarupaan kana fi'il mudore mata eta mah kedah disohehkeun tong di'ilal si ain fi'il nana teh seperti mana contohna seperti contoh lafaz mihyatun eta lafaz mihyatun disamikeun kana wazan mif'alun seperti lafaz mihyatun dina pada sami eta lafad mihyatun sareng mihyatun eta teh isim alat gitu. Jadi isim anu anut kana wazan mif'alun eta sami kedah disohehkeun seperti isim nu anut kana wazan mif'alun tegasna eta si wawu atawa iya nu di barisan nu aya sabada harap soheh anu sukun maka barisna entong dipindahkeun kana harap soheh anu sukun anu aya samemehna seperti mihyatun lamun ningali kana hukum asal nama kada diilal sabab ia sukun cicing sabab ia di barisan cicing sabab ada harap sukun kada nama dipindahkan ta barisna si ia tekana kho gitunya jadi mihautun tuluy ti iana ditukerkeun kana alif lantaran eta ia di barisan dina asalna bari patah samemehna dina waktu ayeuna jadi mihotun ari ningali kana ilal asalna nama kedahna kitu ngan kusabab di dia mapan teu akur sareng fi'il mudore gitu nya. Teu nyarupaan kana fi'il mudore boh dina ziyadahna boh dina wazana. Mangka henteu diilal gitu, henteu diilal kusabab eta isim lafad mif'alun henteu nyarupaan kana fi'il mudore ima dina ziyadahna wa ima dina wazana. Qauluhu wa mif'alun suhiha. Jadi pikeun isim anu anut kana wazan mif'alun eta kedah disohehkeun seperti isim anu anut kana wazan mif'alun. Tegasna eta baris wawu atawa iya tong dipindahkeun kana harap soheh anu sukun anu aya samemehna. Sabab eta wazan mif'alun teu nyarupaan kana fi'il mudore ima dina panambahna wa ima dina wazana contoh lafaz mihyatun disamikeun kana lafaz mihyatun dina pada sami jadi isim alat tah eta baris iya tong dipindahkeun kana kho wa azil sareng pek ngabuang anjeun
alifal if'ali kana alif namasdar anu anut kana wazan if'alun. Wastif'ali sareng alifna masdar anu anut kana wazan istif'alun. Lidal i'lali karena ieu i'lal mindahkeun baris. Oge walzam jeung kudu mastikeun anjeun ata kana ta iwadon tingkahna jadi gaganti tina alif anu dibuang. Yakni annahu idza kanal mustahiqu lin naqli wal i'lalil madhkuraini masdaron ala if'alin awis if'alin humila ala fi'lihi fanukilat harokatu ainihi ila fa'ihi summa tuklabu alifan limujanisatil fathati fayajtamiu alifani al-ula al-munqalabatu anil aini wasaniyatul alifu lati kanat ba'dal aini fatuhdafu saniyatu watalzamu hina idin ata'u iwadam binal alifil mahdufah. Jadi bila mana kaayaan kalimah anu ngahak kana di i'lal naqol sareng iklal anu parantos dicarioskeun eta kalimahna teh masdar nu anut kana wazan if'alun sareng istif'alun, mangka eta kalimah anu ngahak kana di iklal teh kedah dipilukeun disamikeun kana fi'ilna. Kusabab disarupakeun kana fi'ilna mangka dipindahkeun barisna ain fi'ilna kana fa fi'ilna. Jadi pindahkeun barisna eta si ain fi'il kana fa fi'il tuluy ditukerkeun eta si ain fi'il anu berupa huruf elatea kana alif. Karena ngajenisan kana fatah mangka kumpul dua alif nu kahiji meunang nukeuran tina ain fi'il, nu kadua alif anu aya sabada ain fi'il mangka dibuang eta alif nu kadua oge wajib ditungtungna digantian ku ta gaganti tina alif nu dibuang. Seperti mana contohna ijazatan istiqomatan. Kumasalna ijazatan asalna teh ijwazan, istiqomatan asalna istiqwaman gitu. Tuluy kumakeun fanukila tarokatul aini fihi ma ila sakini qoblaha pindahkeun we barisna ain anu aya dina lafal ijwazan sareng istiqwaman alifna huruf elatna naon ain fi'ilna naon eta wau ijwa eta wa tatukeur pindahkeun barisna wau ka mana kana harap sukun anu sohe anu aya samemehna. Jadi ijau zun istiqaumun hese macana ge sabab kumpul wau sareng alif kitu. Tuluy kumakeun tos kitu tukerkeun eta si wau ain fi'il teh kana alif. Tukerkeun tah si wau nu aya dina lafal istiqwamun sareng ijwazun teh pindah tukerkeun si wauna kana alif elatna litaharuki hafil asli wasukuni ma qoblaha karena eta wau di barisan dina asalna bari fatah harap harap samemehna dina waktu ayeuna. Jadi jadi ijazun istiqamun patepung sukun dua taat alif tanya hiji alif anu menang nukeran tina ain fi'il nu kadua alif nu aya sabada eta alif nu menang nukeran tina ain fi'il nyata alif zaidah. Jadi nu kahiji alif menang nukeran tina ain fi'il nu hiji deui alif zaidah mangka dibuang we salah sahijina ima anu dibuang teh alif anu menang nukeran tina ain fi'il wa ima alif zaidah anu dibuangna. Jadi ijazun istiqamun gitu. Tuluy gantian weh eta alif nu dibuang teh ku ta di akhir. Jabron lima fata nambal kana harap anu dibuang eta alif. Jadi keur ngagantianana kusabab alif dipiceun gantian weh ku ta di akhir. Jadi weh ijazah istiqamah. Jadi ijazah teh asalna mah ij wazan. Pindahkeun barisna wau kana jim. Hese macana tuluy weh tukerkeun eta si wau teh kana alif elatna li taharuki fil asli wan fitai maqoblah al ana. Jadi weh ijazan patepung sukun dua alif anu meunang alif ain fiil nu meunang nukeuran tina wau jeung alif panambah. Maka menurut Imam Sibawai mah cenah buangna teh maka menurut Imam Sibawai mah nu dibuang teh alif zaidah. Jadi weh ijazan saparantos ijazan tukeuran gantian eta si alif nu dibuang teh da keukeuh eta ijaz teh urang mah teu narima cenah alif kudu dibuang mah sok gantian hay gantian we ku ta di akhir kitu. Jadi wa ijazah istiqomah asalna istiqwaman. Tuluy pindahkeun barisna wau kana qaf hese macana elatna li taharuki wa sukuni masuha qoblaha saparantos kitu tukerkeun si wauna kana alif elatna li taharuki fil asli wan fitai ma qoblaha al ana. Karena wau di barisan dina asalna bari patah harap sampe mehna dina waktu ayeuna
jadi istiqoman, patepung sukun dua alif anu menang nukeran tina wawu jeung alif panambah. Maka menurut Imam Sibawaih buang alif panambah jadi istiqoman. Ngan eta istiqoman teu narima alifna dipiceun hiji hayang digantian pokona mah nya wayahna gantian ku tak di akhir jadi wa istiqomatan kitu. Qauluhu wa alifal ifali. Jadi pikeun alif nu aya dina masdar anu anut kana wazan ifalun sareng istifalun eta kedah dibuang sabab aya i'lal nya eta mindahkeun baris ain fiil kana fa fiil tuluy eta alif dibuang diganti ku ta di akhir. Contoh ijazatan asalna ijuazan pindahkeun barisna wawu kana jim elatna litaharukiha wasukuni masoha qoblaha karena wawu di barisan bari sukun harap soheh samemehna maka hese macana tuluy tukerkeun eta wawu kana alif jadi ijazan alifna dua ngarendengnya ija tah satos najim aya alif dua mangka patepung sukun dua nya eta alif tutukeur tina wawu sareng alif zaidah maka menurut Imam Sibawaih buang alif zaidah jadi ijazan tuluy eta alif nu dibuang diganti ku ta di akhir elatna jabron lima jabron lima fata karena nambal kana alif nu dibuang jadi ijazatan wahad puha ari ngabuang tak gaganti tina alif nu dibuang eta rubama arodo terkadang datang terkadang aya eta ngabuang tak te bin nakli kalawan dihukuman simai jadi terkadang aya alif anu dibuang tea henteu digantian ku tak jadi tos dibuang teh piceun cenanya alifna hiji nya mangga henteu kedah digentosan wios ngeuna kitu nya jadi aya nu pasrah kitu teu minta ganti begitu dibuang teh sawiosna abdi mangga kada gaduh kene cenah alif hiji deui kitu eta mah wios ari ngawagal mah piceun we hiji tah eta terkadang si alif nu dibuang teh teu digantian ku ta kitu seperti ngan ieu teh hukumna simai yakni anna hadhihi ta allati talhaqu iwad allati tulhaqu iwadon qad tudafu wa yaqtasiru fi hadfiha ala simai jadi sanyana ieu ta anu dijadikeun gaganti tina alif nu dibuang terkadang dibuang eta ta teu deui hartina mah alif nu dibuang teh henteu digantian ku ta ngan hukumna simai seperti kasauran ayeuna ulama aro iroan henteu aro iroatan istafaha istifahan kitu henteu dibaca istifahatan. Oge seueur deui ngabuang eta nonte ngabuang eta ta nu jadi gaganti tina alif nu dibuang dina masdar bari idopat seueur kitu eta teh sanajan simai seperti mana wa iqamus salati tah wa iqamus shalah pan iqamu teh asalna mah iqwamun tuluy pindahkeun barisna wawu kana qaf elatna litaruke wasukuni masoha qoblaha jadi iq hese macananya tuluy tukerkeun si wawu kana alif elatna litaharuki fil asli wan fitahi ma qoblaha al ana jadi yaqamun patepung sukun dua alif zaidah jeung alif gaganti jeung alif anu meunang nukeuran tina wawu mangka buang alif anu panambah ya, alif zaidah buang jadi yaqamun tuluy eta si alif teh gantian ku tak di akhir jadi yaqamatun yaqama yaqama sanes komat teh teh nya bahasa na teh iqamah aya geura iqamah urang bahasa na aya komat gitu iqamat maka ituna kamit iqamat kamit ka ituna jadi iqamah sebenarnya namanya kan urang masuk dipiceunan we sawareh pantina aqama yuqimu iqamatan jadi ngahudangkeun iqamah teh nah hidak ngahudangkeun ngadegkeun kana salat iqamu shalah ngadegkeun salat tah ieu si alif anu dibuang teh terkadang teu digantian ku ta kitu bali tantos we tos dibuang teh teu digantian model iqamus shalah qauluhu wa hadfuha bin naqli
Jadi pikeun alif nu dibuang terkadang teu diganti ku ta. Conto ajaba ijaban, aqoma iqoman, ngan hukum nasima'i. Dak yasi nama dibaca ijabatan iqomatan. Tegasna alif anu dibuangna digantian ku ta.